Tritangtu di bumi. Tritangtu di bumi. Liwang-liwang randuk kurung gunung sembuh. Tritangtu di bumi. Jati gunung amparan. Bismillahirrohmanirrohim. Sampurasun wargi-wargi sadaya. Waluya dongeng Sunda. Dongeng Sunda. Gilang Kasnadi, channel Dongeng Sunda Kang Gilang, sejamedar hiji carios. Tritangtu di bumi, karya Yosef Iskandar, anu dibaca sagemlegna tina buku Tritangtu di bumi, anu diterbitkeun ku penerbit Kiblat. Milat sayembara ing carubana gari. Roman sejarah nu ngagambarkeun pangalaman pamanah rasa putra Prabu Dewa Niskala ti Kawali nu ngumbara ka kaler nikah ka Nyi Ambet Kasih tuluy ka Putri Subang Larang nu ngalahirkeun Walang Sungsang, Larasantang jeung Sangara nu ngagem agama Islam milu ka Indung. Damar anda dia pepadang ing carubana gari. Pamanah rasa oge dipulung mantu Gu Prabu Susuk Tunggal ti Pakuan. Malah waktu aya paket rok paham antara Mitoha jeung bapana, pamanah rasa nu geus diangkat jadi Prabu Anom di Pakuan mihak ka Mitoha. Da ceuk anggapanana bapana ngalakukeun kasalahan. Inyana usaha satekah pola supaya paket rok reta dua raja teh teu nimbulkeun peperangan antara dua negara nu asalna hiji nyaeta Sunda. Salian ti eta pamanah rasa nenjo aya bahaya nu jol mati Demak nu geus ngagem Islam. Kasugri pamirsa, tong hilap subscribe, like, share, jeung bagikeun di medsos kasugri sadayana. Sareng diantos silaturahmina di kolom komentar. Wilujeng ngadangukeun Dongeng Sunda Kang Gilang dina judul Tritangtu di bumi, karya Yosef Iskandar. Waluya dongeng Sunda. Dongeng Sunda. Dongeng Sunda. Amin ya Rabbal alamin. Prabu Anom Jayadewata mungkas raja peletak deui murulukeun menyan bodas kana parupuyan. Laju ngurilingan batu Sang Hyang Rancamaya bari ngawur-ngawur kembang 7 rupa. Sanggis katemporeng se Prabu Ningrat wangi lahananya ka Prabu Anom Jayadewata. Sahari yang Prabu terus bawa teh kakak. Pun sapun. Cek Prabu Anom Jayadewata bari malikeun awakna diuksila yang hareup ka adi-adina. Nyainyana nu mindahkeun pusir dayeuh Tarumanagara ti Sundapura ka dayeuh Pakuan. Nyainyana nu ngaganti ngaran Tarumanagara jadi negeri Sunda. Nyainyana nu merbokta kadaton Sri Bima Punta Narayana Madura Suradipati 800 tahun nu kaliwat. Adi-adina Prabu Anom Jayadewata malengek hemengeun. Ari Hyang Prabu bangga saha kakak, ceuk Prabu banyak ngampa. Pun saput. Nyainyana nu nyusukna pangkuan. Nyainyana nu nyusukna Pakuan 600 tahun nu kaliwat. Basa negeri Sunda aya di sahandapeun pamarentahan Hyang Prabu Manarah ti Nagri Galuh. Tembal Prabu Anom Jayadewata. Laju ari Hyang Prabu Darma Siksa, ceuk Prabu Ajar Kutamanggu, memeh ngejawab. Prabu Anom Jayadewata seuri heulang, atuh puguh bae adi-adina jadi ting pelengek. Cik atuh
Ari karek 300 tahun kalimat mah kudu kacangkem keneh, ceuk Prabu Anom Jaya Dewata. Prabu Ningratwangi, Prabu Banyak Catra, Prabu Banyak Ngampar jeung Prabu Ajar Kutamangguluh bae tarungkul ngerasa era nu taya papadana. Kudu dikanyahokeun ku dia. Adi-adi ulah gampang mapohkeun tineng. Kahade kagoreng, urang kudu tenget mitineng karuhun. Hananguni hana mangke, tan hananguni tan hana mangke. Aya mah baheula henteu tu wayeuna. Hante mah baheula hante tu ayeuna. Hana tunggak hana watang. Tan hana tunggak tan hana watang. Hana matunggulna aya tu catangna. Ceuk Prabu Anom Jaya Dewata bari mencerong beungeut adina saurang-saurang. Adi-adina lup deui tarungkul, Prabu Ningratwangi kapaksa nyarita nya dulur-dulurna. Nyarita nyuluran dulur-dulurna. Kami rumah salah kakak. Bacaan deui atuh pustaka. Nete bari samaca. Prabu Anom Jaya Dewata teka ampeuh nahan amarah. Pun sapun Gusti Anom, ceuk Nipatunggon. Aya naon Nipatunggon? Ceuk Prabu Anom Jaya Dewata bari ngalieuk neuteup Nipatunggon. Masih ingat kaset? Di lemah kabuyutan mah teu meunang tarik teuing nyarita. Koma bari jeung amarah mah. Tembal Nipatunggon. Heueuh. Hampura poho Nipatunggon. Ceuk Prabu Anom Jaya Dewata bari rada srikone. Cik, da kami mah teu bisa maca. Saha ari yang Prabu Darma siksa teh? Ceuk Nipatunggon. Ngadenge kitu Prabu Ajar Kutamanggu atau kacida asa aya nu mang menangkeun. Pun sapun satemenah yang Prabu Darma siksa nyainyana nu mikukuh Sang Hyang Watang Ageng. Nyainyana nu ngagem Sang Dangyang Galunggung. Nyainyana nu ngawangsit Sang Hyang Siksa. Nyainyana Ratu Sunda nu panglawasna mangku ka Prabon 122 tahun. Atuh leuwih lilabatan Hyang Aki Mahaprabu Resi, ceuk Prabu Ajar Kutamanggu. Hyang Aki mah ngan 103 tahun. Genep bulan 15 poe. Ceuk Prabu Anom Jaya Dewata. Adi-adina caroloho. Nipatunggon gawena kakecrek hemengeun bari hatena noroweco. Dirgahayu Hyang Prabu. Dirgahayu Hyang Prabu, dirgahayu Hyang Prabu. Kudu dia inget, Hyang Prabu Darma Siksa siweuna teh 2, Rakean Jaya Dharma jeung Rakean Raga Suci. Laju Rakean Jaya Dharma boga pamajikan ka Diah Lembutal, seueuh Prabu Mahisa Campakat ti nagri Tumapel. Tina kasuka Rakean Jaya Dharma jeung Diah Lembusuka. Maksud teh tina kasuka Rakean Jaya Dharma jeung Diah Lembutal nya boga seueur lalaki dingaranan Rakean Wijaya. Nyainyana Rakean Wijaya nu ngadengkeun nagri Majapahit, ceuk Prabu Anom Jaya Dewata. Mun kitu mah aya patula patali dulur antara Kadaton Sunda jeung Kadaton Majapahit, ceuk Prabu Banyak Catra. Prabu Anom Jaya Dewata unggek bari imut. Malah basa sarengsena di wisuda jadi Raja Majapahit nu munggaran. Kungsi ngahaja nepungan akina di ieu dayeuh Pakuan. Baru Prabu Banyak Ngampar hemengeun. Matak ge baca deui pustaka, baca. Ceuk Prabu Anom Jaya Dewata ka Prabu Banyak Ngampar atuh puguh we Prabu Banyak Ngampar teh kaeraan. Nipatunggon, ceuk Prabu Anom Jaya Dewata ka Nipatunggon nu keur saregep milu ngabandungan. Nun Gusti Anom, tembal Nipatunggon bari nyembah. Jung
Reka saung ti heula mah. Balik ti dieu kami rek nyimpang. Ceuk Prabu Anom Jaya Dewata. Ni patunggeun unggek bari ngulangkeun deui sembah. Kelana ni patunggon. Ceuk Prabu Anom Jaya Dewata bari gugupai. Ni patunggon nu geus rek ngajurung kunung rek nangtung teh bak deui emok. Di saung buka keneh lahang. Ceuk Prabu Anom Jaya Dewata. Kabeneran aya Gusti Anom, aya? Haden aku kami teh kajual. Tembal ni patunggon. Alus cung atuh. Ceuk Prabu Anom Jaya Dewata. Ni patunggon rurusuhan ninggalkeun Sang Hyang Rancamaya. Ayeuna kakarek nanggap dia. Naon nu satemenna nu jadi pangjurung utama pangna jauh-jauh nepungan kakak. Ceuk Prabu Anom Jaya Dewata bari nyerenge. Adi-adina silih pencrong jeung papadana, silih siku pajurung-jurung nyarita. Najan panon poe keur mebeujeuhna menceran lemah, kabuyutan Sang Hyang Rancamaya hawana seger tiis. Pun sapun kakak, ceuk Prabu Ningratwangi. Prabu Anom Jaya Dewata neuteup seukeut ka Prabu Ningratwangi. Jauh dijungcuk anggang di teang teh. Belaan sadaya cul kana pancen ka Prabuan taya lian. Prabu Ningratwangi ngarahu heula. Mawa beja ngeunaan Rama Prabu. Kalawan sabar Prabu Anom Jaya Dewata ngaregepkeun. Rama Prabu nolak karena putusan sawala para pangagung di Batu Layang kakak. Ceuk Prabu Ningratwangi. Prabu Anom Jaya Dewata unggut-unggutan bari kerung. Sesebutan kami Prabu Ningratwangi tina putusan sawala oge ditolak. Antukna kami bingung. Nya kami minang saraya ka adi-adi. Tapi KB adik-adik ngerasa bingung. Da puguh di sangarepan teh. Nu di sangarepan teh Rama pituin. Malah mun sakira-kirana Rama Prabu keukeuh teu aspeungkeur. Kami rek bakti kakak bae lah nu geus puguh jeneng Prabu di negeri Sunda. Ceuk Prabu Ningratwangi bari bibir ngageter panonna rumeuk beueus cimata. Lang ulang Prabu Anom Jaya Dewata ngahulang. Jung nangtung semulanjung luk tungkul jiga anu nyedik-nyedik taneuh urut diukna nu hejo kulukut. Teup-teupna musir ka batu lempar Sang Hyang Rancamaya. Laju kumaha ari para pangagung. Ceuk Prabu Anom Jaya Dewata bari ngusapan tangga batu umpak Sang Hyang Rancamaya. Sakuru gilu kana putusan sawala Batu Layang ku Rama Prabu diseuk-seukan. Sirik kembali ditundung. Tembal Prabu Ningratwangi. Kumaha beja ngeunaan Demak. Ki adi banyak catra. Ceuk Prabu Anom Jaya Dewata samun umbungeun deui ngadenge ngeunaan Ramana. Punapun kakak. Ceuk Prabu Banyak Catra bari nyembah. Prabu Anom Jaya Dewata neuteup ka Prabu Banyak Catra. Nurutkeun beja di jero telik. Nagri Majapahit geus burak-barik tinggal rundukna. Demak ngembar-ngembarkeun tangtungan negara Selam. Islam ki adi. Ulah salah nyebut. Ceuk Prabu Anom Jaya Dewata. Prabu Banyak Catra seri maur. Kami Inggris Islam ngadeseh urang-urang kakak. Ceuk Prabu Banyak ngampar. Lain Islamna tapi manusia-manusana Demakna. Ceuk Prabu Anom Jaya Dewata kalawan tandas. Naon bedana? Prabu Banyak ngampar panasaran. Beda. Ceuk Prabu Anom Jaya Dewata. Islamah ageman. Demak nagara nu dijieun ku manusia. Oke, can kaharti kakak. Ceuk Prabu Banyak ngampar keukeuh. Masih ingat Hyang Aki Bratalagawa nu katelah haji Purwagaluh. Kapi adina Hyang Aki Mahaprabu Resini skala wastu kancana ngagem Islam. Ku Hyang Aki Mahaprabu Resi teh dicarek
Teu diulah-ulah Islam sumebar di Singapura, di Sindangkasih, di Japura. Sanggeus nempo Hyang Aki Haji Purwagaluh bebas mahardika nyebarkeun Islam di negeri Sunda. Oge masih ingat moal kungsi ngadeg pondok kuro di Purau Dalem mun teu disaluyuan ku Hyang Aki Mahaprabosi. Teu disia-sia, teu dimusuhan. Sabalikna ku Hyang Aki Mahaprabosi di Bayuan, sakumaha biasa ngabayuan lemah kabuyutan jeung lemah dewa sasana. Cindekna, tiba heula urang Sunda taranga musuh ka ageman Batur, datang ageman Hindu dibageakeun. Datang ageman Buddha dihiap-hiap. Tah tanyakeun ka Kiai diajar ku Tamanggu. Nah kungsi nu ngagem Buddha di nageri Talaga diganggu. Nah kungsi nu ngagem Hindu di Cangkuang di Gunesika. Ceuk Prabu Anom Jaya Dewata ka adi-adina. Dia kudu bisa misahkeun antara manusia jeung agamanana. Prabu Ningratwangi, Prabu Banyak Catra, Prabu Ajar Kutamanggu jeung Prabu Banyak Ngampar hookeun. Masih ingat pamajikan kami wadalan pondok kuro Pura Dalem. Tapi lebah ageman kami napsi-napsi tara pacorok urusan ageman jeung urusan imah-imah. Ceuk Prabu Anom Jaya Dewata, demi ari hiji nagara jiga Demak tangtu teu bisa lepas tinu ngaluluguanana. Boga kahayang, boga angkeuhan, boga amarah, boga pangabutuh, boga kakawasaan, boga nuseba, boga kakuatan, boga pangaruh. Sedengkeun Islam nu kateuleman ku kami geus teu nanaon kuna naon, tuning nurut kana aturan-aturan ti Gustina nu disebut Allah. Islam sarua jeung ageman urang teu meunang maksa batur pikeun asup kana agemanana. Tangtu urang kudu ngarasa inggis ku Demak. Demak negara sainggis ku urang. Alatanana sarua boga pangabutuh ku tali mimitran mancanagara. Kari-kari sagara kaler, gupitan suwarna dwipa di kawasa ku jurit sagara negeri urang. Gapura sagara mancanagara Demak aya dina cengkingan negeri urang. Cindekna urang kudu curiga, kudu waspada, bok bisi Demak hiji mangsa meberkeun jangjangna ka negeri urang. Nu dipika Inggris Nagri Sunda ropoh di jero jiga Majapahit. Kabuktianana urang acan keneh bisa ngungkulan patelakna Rama Prabu jeung Uwa Prabu. Padahal duanana sarua menang pangwarah Purbatisti Purbajati Sunda. Cindekna ageman gumantung kanu ngagemna. Teu kabeh Prabu Nagri Sunda dina ngaheuyeuh dayeuh ngolah nagara di dadasaran ku Purbatisti Purbajati Sunda. Kalau loba anana di dasaran ku pangabutuh pribadi. Padahal naon hartina urang-urang mun eueuh somah-somah, eueuh pangagung, eueuh nu sinembah, iwal mun eta Prabu geus bisa marentah luareun manusia. Mun urang tepika teu bisa ngungkulan Rama Prabu, hartina negeri Galuh ropoh di jero. Tah mengpeung luarna tohaga kene dikuriling ku kakuatan dia. Saeutik-saeutik urang bebenah. Sabalikna mun dia ku maulah kakaka isuk pagetoge pusir nagri Galuh bakal kacangking ku musuh. Teu pamohalan mun Demak isuk pageto ngarurug dayeuh kawali kalawan alasan numpas sesa-sesa kulawarga kadaton Majapahit. Atawa make alasan nyebarkeun Islam. Ulah wakaka bengbat ku kingkilaban. Nah dikira kakak genah jadi Prabu Anom di negeri Sunda. Berat, Ki Adi, berat. Ceuk Prabu Anom Jaya Dewata bari netep seukeut ka adi-adina. Dia kungsi nyaho sah-sahana rahadian patah nu ayeuna jadi susuhunan negeri Demak.
Ceuk Prabu Anom Jayadewata. Saurang ge adi-adina eueuh nu ngajawab. Sanggeus kakaloba ngawangkong jeung pahulu Pondok Kuro. Kaka jadi teges saha-sahana rahadian patah. Ceuk Prabu Anom Jayadewata. Nyainyana teh masih keneh rerehan Pondok Kuro Karawang. Ceuk Prabu Anom Jayadewata bari teteupna kosong kajauhna. Kieu caritana. Ceuk Prabu Anom Jayadewata sanggeus narik napas panjang. Harita 5 tahun kaliwat. Di basisir pura dalem cangkingan Ki Gedeng Karawang. Balabuh parahu-parahu layar Cina. Lobana 63 parahu. Dieusi ku 7.000 punjul 800 urang jurit sagara. Nu diluluguan ku hulu jurit sarwa jala Cengho nu ngagem Islam. Nyainyana diparentah ku Raja Cengtu, Raja Mingnu, katilu di Cina pikeun ngayakeun mitran mancanegara jeung nagri Majapahit. Tina saliku rebu nu milu kana eta aletan parahu layar Cina, aya maharsi Islam nu disebutna Syekh Hasanuddin urang Campa. Inyana turun di pura dalem dibarengan ku seueuna Tan Gowat nu dipikawano ku sesebutan Syekh Bantong. Tan Gowat henteu jinak di pura dalem, tapi bubuara di Gresik bawahan Majapahit. Pagawean sapopoena jadi sodagar bare sakalian jadi guru agaman Islam. Dibarengan ku pamajikanana nu ngaranna teh Siu Teyo. Ti pamajikanana boga seueur awewe ngaranna Siu Banci. Siu Banci dijieun seliru ku Prabu Kertabumi di nagara Majapahit. Teh eta putri Cina Prabu Kertabumi boga seueur lalaki nya dingaranan Jinbun ku Tan Gowat. Oge dibere ngaran rahadian Praba ku Prabu Kertabumi. Ku guru agamana Susunan Ampel dibere ngaran Abdul Patah. Sanggeus bisa ngarebut kakawasaan negeri Majapahit ti kulawarga nu patelak perang Paregreg. Jinbun geus bisa ngalap soteh, geus bisa ngalap hate somah ku Islamna. Nya pikeun kadirojong tepikeun kadirojong jadi susuhunan Demak kalawan abisek karahadian Patah. Nilai kanyataanana bisa nejati kasiliku junti di negeri Majapahit. Urang nu saamparan buana jeung negeri Demak tangtuna ge kudu curiga jeung waspada sakumaha nu dipikagigis ku kakak tadi. Ceuk Prabu Anom Jayadewata leuwih nandaskeun. Prabu Ningratwangi banyak catra Prabu ajar ku Tamanggu jeung banyak ngampar melengak salila-lila helok ku carita lanceukna. Jadi kudu kumaha kami teh nyang hareupan Rama Prabu? Ceuk Prabu Ningratwangi. Wayahna Ki Adi. Urangna ulah sataker uyah sataker beas. Kudu bisa ngayunkeunana. Ceuk Prabu Anom Jayadewata. Tapi Rama Prabu teh geus ngarempak pacaduan kulawarga jeung geus ngarempak Purbatisti Purbajati Sunda kakak. Ceuk Prabu ajar ku Tamanggu rada nyeuneu. Buruk papan jati Ki Adi. Moal kungsi aya urang mun teu kungsi aya Rama Prabu. Ceuk Prabu Anom Jayadewata. Keur ngungkulanana urang kudu pageuh natangtungan Purbatisti Purbajati Sunda. Wangun nagri masing-masing pikeun ngabayuan soma. Kitu mun dia hayang tanjir najuritan jaya dipuana. Sakumaha wangsitan Hyang Mahaprabu Resi Suwargi. Ku bakal nyarita. Kakak bakal nyarita nu sarua pikeun Prabu-prabu nyangking kakawasaan di wewengkon negeri Japura, negeri Singapura jeung negeri Sindangkasih. 7 negeri bawahan negeri Galuh bakal jadi parigin tanggoh nahan musuh. Sok sanajan dipusir dayeuh nanu dicangking ku Rama Prabu Ropoh. Kakak percaya
Dia opatan marupa parigi-parigi ti 7 nagri bawahan nagri Galuh. Mun dia hayang jentre kumaha-kumaha nangungkulan Rama Prabu. Isuk kakarek ngejentrekeun narancang gawe ngahyeuk dayih ngolah nagara di hareupeun uap Prabu Susuk Tunggal jeung para pangagung negeri Sunda. Ceuk Prabu Anom Jaya Dewata Tandes. Adi-adi, teka rasa gesila teh urang teh aya di dieu. Nya aya dieu Sang Hyang Rancamaya. Karunya di Patunggon nu ngalalentuk nyediaan lahang bisi kaburu hasil. Ayo, cuang mulang adi-adi. Ceuk Prabu Anom Jaya Dewata. Sora cangkurileung, sora cangkurawok, sora dadaruk, sora tikukur, sora ungkut-ungkut kasawur ku sora tonggeret panen. Basa 5 seueuh Prabu Dewa Niskala Tarurun Sang Hyang Rancamaya simpe tiis ngajumbleng. Kasugri pamirsa, mitra kaum dangon nu mulia. Urang cekapkeun dugi ka dieu heula. Padaran acara dongeng Sunda Kang Gilang, Tritangtu di Bumi, karya Yosef Iskandar. Jati Gunung Amparan. Urang tepang dangu di enjing dina waktos sareng channel YouTube Dongeng Sunda Kang Gilang, Gilang Kasnadi Channel. Penghilap subscribe, like, jeung bagikeun di medsos Kasugri sadayana. Sareng diantos silaturahmina di kolom komentar. Wilujeng kantun Waluya Dongeng Sunda. Amin ya Rabbal